Molor wae ngojek teh. Lah mang we suka kaget wae aing mah. Molor wae. Aing naon mang dia? Ya, kan beli kopi lah. Oh, heuh. Mas ameng aya di tukang. Ya, heuh. Balai naon nak? Aya ngerokok lah tah dua bungkus. Rokok naon nak? Rokok Samsu, Samsu. Samsu, sareng naon deui? Sareng kopi hideung we. Sabaraha? Kopi hideungna saruntuy. Oke, siap. Naon deui ieu? Tos lah eta we. Tos. Siap. Oke, anu mah ya. Oh nya, siap siap. Oke. Sip. Oh, penting euy. Mon, Oh ya. Siap. saya bayar itu mang, kopi mon. Ya, Kopi hiji, eta hiji tah, aqua hiji. Mohon. Bayar duitan. Kopi aqua 8 janten 60 duaan. Ah, mahal deui mon sama. Apa nang tadi aja babaturan mah. Usaha. Gangkeun teh tadi keur karek mah. Nu mana? Eh teu nu bieu. Masih kehen, on pohon.